Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Fal ismu. Fal ismu. Mangka ari isim. Mangka ari isim. Yu'rabu. Yu'rabu. Eta bisa dikanyahukeun bedana itu isim. Eta bisa dikanyahukeun bedana itu isim. Bil khofdi. Bil khofdi. Kalawan JR tungtung. Kalawan JR tungtung. Wat tanwini. Wat tanwini. Sareng tanwin. Sareng tanwin. Waduhulil alipi. Waduhulil alipi. Sareng kaasupan alif. Sareng kaasupan alif. Walami. Walami. Sareng lam. Sareng lam. Wahurufil khofdi. Wahurufil khofdi. Sareng pirang-pirang harap khofad. Sareng pirang-pirang harap khofad. Wahia. Wahia. Sareng ari itu hurufil khofdi. Sareng ari itu hurufil khofdi. Min. Min. Etamin. Etamin. Wa ila. Wa ila. Sarang ila. Sarang ila. Wa an. Wa an. Sarang an. Sarang an. Wa ala. Wa ala. Sarang ala. Sarang ala. Wa fi. Wa fi. Sarang fi. Sarang fi. Wa ruba. Wa ruba. Sarang ruba. Sarang ruba. Wal ba'u. Wal ba'u. Sarang ba. Sarang ba. Wal kafu. Wal kafu. Sarang kap. Sarang kap. Walamu. Walamu. Sarang lam. Sarang lam. Wahurufil qasami. Wahurufil qasami. Sarang pirang-pirang harap qasam. Sarang pirang-pirang harap qasam. Wahia. Wahia. Sarang ari itu hurufil qasam. Sarang ari itu hurufil qasam. Alwau. Walau. Eta kahiji wau. Eta kahiji wau. Wal ba'u. Wal ba'u. Sarang ba. Sarang ba. Wat ta'u. Wat ta'u. Sarang ta. Sarang ta. Wal fi'lu. Wal fi'lu. Sarang ari fi'il. Sarang ari fi'il. Yu'rafu. Yu'rafu. Eta bisa dikanyahukeun bedana itu fi'il. Eta bisa dikanyahukeun bedana itu fi'il. Biqad. Biqad. Alawan qad harfiah. Alawan qad harfiah. Wasini. Wasini. Sarang sintantis. Sarang sintantis. Wasaufa. Wasaufa. Sarang saufa taswib. Sarang saufa taswib. Watai ta'nisi. Watai ta'nisi. Sarang tak tanis. Sarang tak tanis. As-sakinati. As-sakinati. Wal harfu. Wal harfu. Sarang ari harap. Sarang ari harap. Ma. Ma. Eta perkara. Eta perkara. La yasluhu. La yasluhu. Anu teu pantes. Anu teu pantes. Ma'ahu. Ma'ahu. Sartana itu harap. Sartana itu harap. Naon dalilul ismi. Naon dalilul ismi. Dalil isim. Dalil isim. Wala dalilul fi'li. Wala dalilul fi'li. Sarang teu pantes dalil fi'li. Sarang teu pantes dalil fi'li. Bismillahirrahmanirrahim. Beres mertelakeun kalam sareng kalimah. Ayeuna musonib pengarang kitab Jurumia bade mertelakeun ciri setiap perkara ngagaduhan ciri. Pameget aya cirina biasana berkumis dan berjenggot. Istri ngagaduhan ciri. Naon cirina istri? Mamawa gunung dua. Gagah istri. Jadi setiap perkara ngagaduhan ciri. Likulli syai'in alamatun. Setiap perkara ngagaduhan ciri. Ya, artos teu? Oh sieu mah lalaki cirina anu. Yo sieu mah istri cirina anu. Ngagaduhan naon? Anu. Ngagaduhan ciri. Masing-masing perkara ngagaduhan ciri. Matak penting ayana naon? Ciri. Ayeuna oge kalimah tiap-tiap kalimah anu tilu. Hiji kalimah isim, dua kalimah fi'il, tilu kalimah harap. Eta oge anu tilu ngagaduhan naon? Ciri. Pikeun ngabedakeun nah ieu teh kalimah isim, fi'il atanapi harap. Dibedakeunna ku naon? Ku ciri. Mangka ceuk musoni pal ismu pa harpu pasehat, al ismu alif lam li tarib, tarkibna jadi mubtada, mubtadaun zaidun wa adirun khobar ingkulta zaidun adirun mani atadar al mubtada wal ismul marfual ari anil awamili lam diati opa na mubtada ku ib tidak amil ma nawi
alamat ropana kudoma sabab kalimana isim mufrad ma laisa musannan wala mazmuman wala muhaqqan bihima wala min asmail khamsa parpa bidu min wan siban napat an wajur kasur kadik rawallahi abdau yasur isim nagaduhanaon ciri naon ciri na isim. Ciri na isim teh yoropu bisa dikanyahokeun bedana si isim jeung piil jeung harap. Eta teh si isim cirina diantawisna hiji bil hobbi kujer tungtung. Di mana-mana aya kalimah dijerkeun tungtungna atanapi dikasrohkeun tungtungna. Mangka eta kalimah teh kalimah naon? Kalimah naon? Isim. Contoh JR tungtung marortu bizaidin maropiil tu pail bizaidin lapaz zaidin teh JR lapaz zaidin teh isim. Naon margina wantun nyebat lapat bizaidin isim sabab tungtungna JR. Kartos teu? Setiap mendakan kalimah anu di JR ke naona tungtungna mangka eta kalimah teh kalimah naon? Jadi maror tu bizaidin anu jadi contoh lapat bizaidin. Lapat bizaidin teh eta kalimahna naon isim. Naon margina mak lapat bizaidin make wantun nyebat kalimah isim sabab dijerke naona tungtungna. Simpel nama kieu di mana-mana urang mendakan kalimah Arab nu dijerkeun tungtungna mangka eta teh kalimah naon isim. Hiji ku JR naon? Ku JR tungtungna. Kadua watanwin. Kadua cirina isim teh cenah nganggo tanwin. Contoh Zaidun tanwin PS. Zaidun rojulun. Tah lapan zaidun teh isim. Sanis Islam. Isim. Lapan zaidun teh isim. Naon cirina isim lapan zaidun? Sabab kalimahna tanwin. Tanwina tanwin PS. Atawa ropa. Diropakeun. Dua. Tah. Tilu. Cirina kalimah isim teh waduhulil alipi kaasupan alip walami sareng lam berarti kaasupan alip lam. Di mana-mana aya kalimah kaasupan alip sareng lam mangka eta kalimah teh kalimah naon? Kalimah naon? Kalimah naon? Kalimah isim. Contoh arrojulu al-gulamu asana mah rojulu asana mah gulamu terapan weku alip sarang lam jadi ar-rojulu sarang al-gulam tah lapad ar-rojulu sarang lapad al-gulamu etate isim. Naon margina make wantun nyebat isim sabab ayat cirina naon ciri isimna kap asupan alip lam. Sebari cita? Hello. Kaopat. Cirina isim teh wahurupil hobdi. Ka asupan, ka lebatan, ka panjingan, pirang-pirang huruf hopan. Huruf JR. Ari huruf naon teh? Huruf opat teh. Mana wahya huruf opat teh kahiji min. Kahiji huruf opat teh min. Lain si mimin. Min. Kaiji lapad. Min. Contoh. Marortu minal basroti. Maropiil tupail. Minal basroti. Di negara Basro. Tah
min anu aya dina lapan al-basrati eta min harap hobat atawa harap je al-basrati si tana si tungtungna wajib dikumahakeun dijerkeun naon margina tungtungna maki dijer wajib dijerkeun ciri istri mereka dua bahkan dina lapan min al-basrati mah hiji katrapan ku alif lam kadua katrapan ku simin min al-basrati di negara Basroh. Kartos teu? Jadi aya kalimah katrapan kulapan min, maka eta kalimah teh kudu dijerkeun jeung kaduana eta kalimah teh pasti kalimah naon? Isim. Pangna wantu nyebatkeun kalimah isim sabab katrapan ku ciri naon? Isim. Mana ciri isim teh? Kahiji lapan min. Kadua wa ila lain ce ila kadua lapan il ila marortu minal basrati ilal kau kufati ngaliwat kuring ti negara Basroh ilal kau ilal kufati nepikan negara Kufah tah anu jadi contoh ilal kufati lapan al kufati ropa nasob jr j ropa al kufa lapan al kufati ropa nasob jr. Naon ciri JR-na? Ku kasroh. Pangna lapan al-kupati disebatkan ayana isim. Sabab lapan al-kupati hiji katrapan ku alif. Lam. Dua katrapan ku ciri JR-nya ta lapan ila ilal kupati. Berjita du. Dua. Tilu. Wan. Sarung lapan. An. Contoh. Romaitu sahma anil kausi. Anu jadi contoh lapan anil kausi. Al kausi etate is. Naon sabab nawantu nyebat isim. Sabab katerapan kuciri isim. Nyata lapan an samemena. Wala saran ku lapan ala. Contoh rokib tu alal parsi. Numpak kuring luhurun kuda. Alal al parsi te etate naon. Isim. Pangna disebatkan isim. Sabab katerapan ku lapan. Ala ciri is sim. Tuluy. Wafi. Contoh al-ma'u fil kuzi. Lapan al-kuzi te is sim. Sebab katerapan ku ciri isim yaitu lapan fi. Waruba. Ruba ayat dua. Ayat rubah maknana li taklil nyeetiken. Ayat rubah maknana li taksir nyeerken. Contoh. Ruba rojulin karimin. Lakoitu. Nah. Ruba rojulin. Karimin lapan rojulin dijerken ciri isim sabab katerapan ku ciri isim lapan ruba. Walbau contoh maror tu bizaidin maror tu bizaidin lapan zaidin te is sabab katerapan ku ciri isim nyata naon ba. Walamu lam contoh maror tu bizaidin maror almalu lizaidin ari harta milik zeta. Lapan lam anu aya lapan li zaidin teh lapan zaidin teh isim sabab katerapan ku lapan lam. Jeung setiap tuluy wa hurufil qasam katerapan ku harap qasam ari harap qasam teh harap naon? Sum sum pa. Mana harap qasam teh? Hiji wau, dua ba, tilu ta sok dipake sumpah contoh. Wallahi, wallahi. Nah eta teh harap qasam katerapan ku nya lapan Allahi kudu dijarkeun sabab katerapan ku harap qasam nyata wau. Billahi, billahi, hi nate kudu dijarkeun sabab katerapan ku ba. Allahi, Allahi, hi nate kudu dijarkeun sabab katerapan ku harap qasam nyata ta. Setiap perkara, setiap masing-masing kalimah hatanapi ciri isim ngagaduhan makna. Min ibtida bareng min ibtida ila intiha an mujawajah ala istila fi dorbia ruba li taklil ruba li taksir ba lil ilsok kap li tashbih lam lil milki wau harap kosam, ba kosam, ta kosam. Makna min, ibtida. Biasana min masuk dianggo mimiti hartosna ib,
tidak ila intiha tungtung an mujawajah ngaliwat ala istilah luhur fi dorpia ngawadahan ruba tiasa mana li taklil tiasa li taksir ba lil isokap li tasbe lam lil miki wau ba jeng ta eta harap kosam sok dipakai kalimat sumpah. Jadi orang Arab sok ieu kan wallahi taullahi billahi nganggo wau harap kosam tah eta lapan wallahi billahi taullahi eta teh kalimatna naon isim. Naon sababna make disebut kalimat isim? Sabab katerapan ku harap kosam nyata wa u ari wau teh harap kosam ciri naon isim. Jadi bil jarri wa tanwini wa nida wa al wa musnadil ismi tamizul hasol. Ciri na isim teh hiji bil hobdi ku jr tungtung, dua ku tan win, tilu katerapan ku alif jeng lam, opat katerapan ku harap opat. Jumlah na harap opat hiji min, dua, ila, tilu, an, opat, ala, lima, fi, genap, ruba, tujuh, ba, dalapan, tab, salapan, lam, sepuluh, harap kos, sam. Anu jumlah, nah harap kos, sam, ayati, tilu, hiji, wau, dua, ba, tilu, tab, tah, eta, ciri, naon, isim, dimana-mana orang mendakan kalimah anu katerapan ku ciri isim mangka tong birek deui tong ragu deui mangka eta kalimah teh kalimah naon isim. Jeung kadua cing ingat nya ari ilmu nahwu mah ngatur tungtungna kalimah, ari ilmu sorob ngatur tengah kalimah. Matak aya istilah nya inungna ilmu sorob, bapak nah ilmu nah kartas teh wal pi'lu kadua pi'il wal pi'lu yu'rabu biqad pi'il bisa dikanyahukeun bedana jeung isim jeung harap. Pi'il oge aya naona cirina pikeun ngabedakeun mana ieu kalimat isim jeung pi'il atawa jeung harap. Aya ciri pi'il naon hiji ku kod si pi'il mah nya sok kaasupan ku kod harfiah hiji ku kod. Contoh kod komat, kod komat nya komat teh kan pi'il madi katerapan ku ta tanis terapan awana kod. Tah berarti lapad koma, kodu koma, lapad koma teh kalimah napi. Naon margina wantun nyebatkin lapad koma kalimah napiil. Sabab katerapan ku lapad kod. Sedangkan ari kod itu adalah ciri naon. Piil. Kodu koma. Kadua sintantis. Kadua sin. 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 Tantis. Contoh sayakumu zaidun sayakumu talapan yakumu tepi ilmu do mudore katerapan kusin tantis sayakumu lapan sayakumu tepi il mudore katerapan kulapan sin ciri i ciri fi il say sin tantis katilu saupa taswib. Contoh saupa yakumu, saupa yakumu lapan yakumu piil mudore katerapan ku saupa ciri fiil. Berarti saupa yakumu teh adalah fiil. Naon sabab nama kewan tu nyebat fiil sabab katerapan ku ciri naon fiil. Kaopat watai ta ini sakinati katerapan ku tatanis anu naon anu sukun ya. Tatanis anu sukun. Contoh komat, komat tengke lamun cenah komat komat. Oh berarti eta teh kalimah napiil. Kartos teu gerak komat eta teh kalimah napiil. Atawa jaat, tah jaat teh ieu jaat naon cing kalimah napiil. Naon sababna jaat make disebutkeun kalimah napiil?
sabab katerapan ku tatani sakina. Sedangkan ari tatani sakina teh adalah ciri naon. Dua, nah. Katilu anu ngagaduhan ciri teh sihar wal harpu malayaslu mau deus mah deui pilu. Naon ari cirina harap? Ari cirina harap mah gampang. Lain ciri isim jeung lain ciri fiil, eta ciri naon? Harap. Kartos teu? Berarti lain lalaki, lain awewe, banci. Bencong. Ya. Kan si lalaki gak ngaduhan ciri, si istri ge ngaduhan ciri. Ayeuna si piil ngaduhan ciri, si isih ngaduhan ciri. Cirina harap naon? Sanes ciri isim sarang sanes ciri piil, tah eta cirina naon? Harap. Kartos teu? Cirina harap mah sanes ciri isim jeung sanes ciri piil. Nu saenggakeun harap mama layas mah geus mah da pilih. Tapi eta si harap moal ngagaduhan makna. Ya. Si harap moal ngagaduhan naon? Makna. Makna. Lamun eta si harap teu kaasupan ciri isim jeung ciri fiil. Jadi si harap mah tidak bisa hidup sendiri. Pasti membutuhkan orang lain. Aku kalau hidup tanpamu lebih baik aku mati. Eta berarti geus harap. Ya. Jadi kalimah oge bisa dianggo ngagombal. Ya. Lamun mubtada jeung khobar, setiap mubtada pasti aya khobar. Kitunya. Hartosna kumaha? Kitunya. Dimanapun ada kamu, di situ aku pun berada. Gitu kan? Benar tuh? Lamun ayah jar, pasti ayah majrur. Ya, lamun ayah jar, pasti ayah majjar, majrur. Ya, apalah artinya hidup kalau tanpa dirimu. Kalam teh bagaikan tersusun, kalimah-kalimah anu tersusun, gitunya. Aku sama kamu bagaikan jadi kita gitu kan. Jadi disambungkan. Kartos tuh. Ayah dimana-mana ayah fiil pasti ayah fa'il. Aku denganmu bagaikan fiil dan fa'il. Gitu kan bisa. Ya dina kalimah oge. Tak si harap. Mual bisa hidup. Bahkan tidak bermana kehidupan si harap. Tanpa disertai adanya ciri isim dan ciri ngeswe tanpa ada artinya si harap kalau tidak ada kalimah isim atau kalimah fiil. Ya, jadi si harap mah kudu aya nu ngabarengan, kudu aya rencang, kudu aya batur. Ya, mana contohna harap sepertikeun lapan hal fi nya lam. Itu kan kalimah naon? Harap. Lan. Tengah gaduhan mana? Lam hungku naon mana na? Lan hungku naon mana na? Fi hungku naon mana na? Hal hungku naon mana na? Tapi lamun dibarengan jeung kalimah isim atawa kalimah fiil, maka si harap mempunyai makna. Hal koma lam yakum lai yansuro lam yansur. Kakara ngagaduhan naon? Makna itu adalah ciri naon? Ciri harap. Jadi terkadang orang kudu jadi kalimah naon? Isim ngagaduhan ayeuna ciri kudu ngagaduh jadi kalimah fiil. Sami ngagaduhan ciri terutama ciri khas nya. Tapi terkadang orang ya kudu sadar diri. Jadi harap urang pasti butuh kabatur. Matak lamun jeung batur kudu akur, terutama jeung dulur. Hartos teu? Sabab urang pasti butuh kabatur. Dicukur oge ku batur.
Luhur. Dikubur oke okay, kubat luhur. Ayah teu mayit mandi sorangan. Pasti dimandian, dibungkus. Ya berarti orang butuh kasaha. Kabatu makhluk sosial, kudu sadar diri. Hartos teu. Jadi kesimpulanana isim ngagaduhan, ciri fiil oge ngagaduhan, ciri. Bahkan ciri na harap mah sanes ciri isim jeung sanes ciri fiil itu adalah harap. Tak mudah-mudahan urang bisa nerapkeun. Nya, terkadang aya jalmi teh jago maca kitabna, lancar maca kitabna, teu apal ilmu nahwu jeung sorofna. Aya jalmi teh jago ilmu nahwu sorofna, tapi teu tapi maca kitab salalah. Nu dirop kuduna ropa dinasobkeun, nu kuduna sab dijerkeun. Kadang kitu. Tah urang mah kudu lengkap. Bisa ayeuna ilmu nahwu sorofna, bahkan kadituna bade, bayan jeung maanihna. Nya kitu deui ketika maca kitab gundul nya maca kitab gundul bisa kabat caca gundul tapi bisa kabat ca tak anu teu katalar ieu kitab wayahna ku digundulan ya gundulan karodos lamun can katalar mah gundulan nya gundulan katawa itu. Jadi bari nalar, bari ngadaguan, jadi deui buuk. Nya. Kecan kata ruwai, wayahna dikerok. Kata lar ruwai, nya kerok jeung kulitna. Jadi urang ulangi, tiluhur, bahwa ciri na kalimah, ngagaduhan ciri masing-masing. Nya. Hiji aya kalimah isim, dua kalimah fi'il, tilu kalimah haram. Bahkan kalam itunya kudu kumpul syarat anu opat, hiji lafad, dua murokab, tilu mufid, opat bahasa Arab. Ya, jadi anu jago kalimah atau napi jago ilmu nahu, Imam Sibawaih sendiri anjeunna kan ahli ilmu naon? Nahu. Nu jago ilmu nahu mah ketika Imam Sibawaih ngantunkeun tuluy dikubur tuluy taros ku malaikat Munkar Nakir marobuka saha pangeran anjeun dijawab ku Imam Sibawaih kade ulah nanya-nanya man-man sagala cih mana kalimah naon jadi bakat tunggus jago malaikatnya lain nanya justru Malik ditanya. Gusti cenah abdi teu apa da meureun malaikat malum teu ngaji jurumiyah teu ngaji jurumiyah jeung alfiah jeung Allah keun bae eta mah ulah ditanya eta mah hamba kuring itu jago ilmu na jadi ulah disangka ulama anu jago ilmu nahu ilmu sorok eta teu jago ilmu fikih jeung tauhid jago ilmu fikih jeung ilmu tauhidna bahkan engke aya ilmu nahu pembahasan ilmu nahu kitabna ilmu nahu tapi pembahasan tauhid jeung tasawuf. Hartos teu? Li rabi arba'u alamatin. Lamun urang hoyong tinggi derajat eta teh carana syaratna aya opat. Hiji adomu kudu doma hartosna doma teh kumpul. Kitunya wal fathatu terbuka. Kitunya wal khofdu handap asor. Itu kan wajazmu maot kayak ditu nanti. Kayak dina ilmu sorof gitu kan timimiti nasoro doroba fataha alima hasuna hasiba eta aya manana nasoro hartosna nasoro teh nulungan geus nulungan tah urang ayeuna aya di pasantren ngaji tiap hari ditulungan kusaha ku Allah sabab aya nasor ditulungan urang ku Allah pertulungan Allah di saat batur matara daek ngaji urang daek naon ngaji di saat batur mah lockdown PSBB dan sebagainya urang mah ngaji tuluy itu nasor pertulungan Gusti Allah ngan saatos ditulungan ku Allah doba ditenggelan urang teh ku Allah ditenggelan ku naon ku ujian hoream ngaji teu ngarti teh kitu nya teu ngarti kitabna dikieu-kieukeun gitu sugan we hafal dikupruk-kuprukeun atawa dis
opikeun didagor-dagor masak urang teu nalar alpiah teu asup wae doroba urang diuji ku Allah kadang urang lapar kadang urang haus kadang urang cape nalar cape ngapalkeun gitu kan cape ngaos diuji ku Allah nya borang-borang tadi urang ngalak naon kai capenya huhujanan nya sakadap di urang bakal gawe ngecor dorobakeun bae nya peutingna kudu ngaji dipaksa kudu berjamaah dipaksa kudu nalar doroba urang diuji ku Gusti Allah ngan lamun urang bisa melewati ujian eta geus doroba kaditu na urang bakal patah hartosna dibukakeun ku Allah wow geuning nikmat daek ngaji mah urang terbuka kenikmatan belajar teh geuning wah sagala lenglang jadi santri mah daek kitunya jadi santri mah kadang jadi santri mah nya rokok sabatang ge ku tujuhan kopi sagelas ku tujuhan gitu kan nikmat jadi santri mah nya nya komo lamun aya nu maot teh kadang bunga ya terasa nikmat akhirnya ulang jadi teangan jadi santri mah oh cenah cembatung teh asa resep kanu sok di kopeah di sarung gitu kan asa resep kanu osok di kerudung di mukena tiap ayeuna bade salat awal waktu ngengelek kitab dibaca kitab jeung Quran jadi resepan batur teh tertarik ah asa hoyong ditikahkeun gaduh budak ka santri tuh ya teu kudu neangan awewe jeung lalaki kayak geura rata ka awewe jeung lalaki mah capek dikejar mah lebih baik ayeuna urang dikejar daripada mengejar. Capek mengejar mah lebih baik dikejar. Ayeuna dikejar mah kan batur ngabrik urang kali cicing nah yang mah. Ya, hartos teh. Kawin buru-buru. Cek urang teh aku tidak butuh I love you, aku butuh Qabil tuh. Geus patah, geus karasa terbuka jadi santri alima. Akhirnya urang bakal sanggal apal ilmu. Dimimiti sahadat ain, istighosa, asmaul husna, ilahilas, wiridan, tuluy aina jurumia, sapina, tijan, bajuri, kailani, yakulu, imriti. Kadang mah ayeuna kan, tiberang ngaji yakulu, tibeting ngaji imriti, tiberang asa mimilu, beting asa kaimpi-impi. Ngaji mantek, sulamuna warok, johar maknun, johar tauhid. Kayak bakal kaji kurang jamu jawa metafsir jalalen. Wah, orang sok apal. Sok ilmu naun, orang bakal apa. Ek nanya naun, maneka orang kurang dijawab. Woi, nges hebat. Nges berilmu, bakal nikmat eta karaosna. Di teangan lu buka ilmu teh. Kartos teh. Lu buka ilmu mah teu berat di babawa. Namun kitab nanya berat di babawa. Nya disusun di dangeung. Tapi lamun ilmu geus aya dina otak di mana-mana oge nyeun anu hoyom kitu karingedalkeun. Rek ilmu fikih, tauhid, tasawuf, ala sorok bani bayan sok. Ah, geus boga ilmu dina otak mah rek di mana wae mukim bakal moal berat di babawa. Hartos teu dimulyakeun ku Allah, dimulyakeun ku sakabeh makhluk. Mata kudu daek jadi jamaah anu berilmu. Alima. Ngeus alima katerangna naon? Kalimana? Kalimana naon? Ha su na. Akhirna urang alus. Pandanganna alus. Nya. Direken alus urang teh. Da positif nya. Sabaung-baungna santri, sabager-bagerna anlain santri. Da batur teh. Pirahku si eta rek berbuat jahat. Da di kopeah di sarung gitu kan sopan tertutup aurat nya batur oge nu rek niat jahat ka santri istri moal da ditertutup naon auratna moal pikabitaeun beda jeung anu dimumurah sekwil da sekitar dada nya rek mong kelek ka temong bupati buka paha tinggi-tinggi nya du dimumurah katingali bitisna, katingali pingpingna, leung lamun bodas, ye hideungnya budak, loba budugannya, boroknya bisul. Ya, ari ieu dibedakan bodas, ari beuheung hideung. Buk dibereuman. Kitunya, mangih duit milik anak soleh, milik anak soleh, mikil atuh mikil. Jadi bakal poh halus pandangan batur teh. Teh teu halus kumaha nya.
jam 3 geus sudang tahajud santri mah leres teu nu hudang mah geus hudang mandi geus mandi persiapan subuh berjamaah wiridan geus wiridan ngadoa tuluy sorogan eta kegiatan santri geus sorogan persiapan sarapan bahkan dua heula ngadoa bersama sarapan sok duha kade ulah waka sarapan namun candu duha duha heula salat waktu tuluy sarap acan ame kuat duhana sarapan heula hegae atuh atur-atur we mun aya kitu geus jang sarapana eueuh mah ngageul curug we bahkan nu sakola bangkat sakol lah ngaji-ngaji deui gitu kan nya jam 10 dika dia jam 8 jadi ka jam 10 ngaji jam 10 istirahat dahar deui wae datara poho dahar mah nya di poho ge sok inget wae istirahat kegiatan santri jam 11 istirahat kaelulah lain kaelulor kaelulah mah sakedeung jam 12 sudah berjamaah duhur tuluy ngaji deui nya dika asar asar persiapan berjamaah salat asar geus setiap geus salat asar berjamaah tuluy ngaji deui wae geus ngaji kada dahar deui wae. Dakeun ngaji ge sok inget dahar, Pak. Dahar mah nya teu diingetan ge. Yeul jam 5, setengah genap kadang mah nya geus makan, tuluy naon? Persiapan ka masjid, berjamaah mah. Geus berjamaah wiridan, sorogan. Geus asar teh ngaji. Geus ngaji jam persiapan magrib, geus magrib ngaji deui wae. Nya tafsir kadang mah. Nya di kai Isa maca Quran. Isa berjamaah Isa, geus berjamaah Isa ngaji deui wae. 3 jam sabaraha? Wayakil jam 10 nya manehna mah moal nya geus jam 10 kakara sare kadang teu sare nya naon kadang deui wae nya kartos teu bunga teu jadi santri bunga nya komong komong istri geus aya mah wah jadi nikmat jadi naon teh. Nah, mudah-mudahan orang beres ngabang. Oh. Cing saladar, nya, cing saladar. Nya, cing beres bangunan, cing aya rezeki. Geus hasuna tuluy hasib. Hasiba, hasiba teh diitung. Oh, urang teh mah santri teh sekian tahun ngaji teh nu geus tamat naon wae, gitu kan? Leres teu? Diitung, oh subhanallah geuning nikmat. Gaduh ilmu mah. Terkadang nya jadi ajengan geus jadi ajengan mah teripu senang aya ajengan kulima cul aya teu aya jeung mah teu daek ye jadi ajengan kulima cul mah jeung awal di nunita macul senang nikmat hartos teu tak teangan kanikmatan anu sangat luar biasa eueuh deui kanikmatan anu sangat luar biasa di mana-mana urang berpegang teguh dina ilmu agamana Gusti Allah. Selalu dipelajari Al-Qur'an jeung tafsirna, hadis jeung asbab nuzul, asbab wurudna, kitu nya. Tuluy kitab-kitab anu dikarang ku para alim ulama kurang amalkeun. Lain ngan syukur diaji tapi amal nya. Dari jadi santri mah senangnya sare teu di kasuran oge tiris oge tibrawe. Da keur ngaji oge terkadang naon? Sare, gitu kan? Dahar jeung naon oge cek paribahasana mah dahar jeung daging ge nikmat we. Beda teu jeungna naon teu anger we kitu saeb nya eueuh deungeunan oge. Itu nikmat nya jadi santri mah. Tak ulah gengsian jadi santri mah nya suatu saat kalian yang akan dicari. Nya hartos teu santri nya santeh naon? Cahaya ari cahaya teh matahari, matahari teh identik jeung cahaya. Yeah. Ya ari tri teh til, lu ari tilu teh naon? Iman. Lain nyandung. Mikir nyandung teu boga kabogoe. Tilu teh tri, tri teh til. Naon isina tilu teh? Iman, Islam, Ihsan. Jadi santri boga tilu cahaya. Cahaya iman, cahaya Islam jeung cahaya Ihsan, iman keimanan, Islam ka Islam, ihsan kahadean mata. Pertahankeun cahaya anu tilu. Bercahaya santri mah. Nya walaupun hideung nya tetep hideung. Nya, oh bakal aya sinaran cahaya naon santri mah. Kege bakal loba nya anu harayang kasan, di nu resepeun kasan. Santri.
walaupun terkadang orang ayeuna dianggap sebelah mata. Suatu saat kita yang akan di depan, kita sekarang di belakang, mungkin besok atau lusa kita yang akan di depan untuk memimpin negara ini, Kesatuan Republik Indonesia. NKRI harga mati. Ah kitunya. Tak sok tuluy ngaji, lah tuluy ngaji. Kunaon lu bapa, lu bapa musibah mung ngaraji gara-gara ada urang mah nya. Hirup teh pikeun ngaji. ABG cek saya Abdul Qadir Al-Jilani, kabeh dunia tempat ilmu. Maka gunakeun waktu oge jang ilmu. Tempat nage tempat ilmu. Yang ngaji ulah eureun ngajinya, ulah eureun ngaji semangat. Nya, nu candaikeun ngaji, ajakan ngaji kumawe carana mah. Nya. Mun SMP, SMA teu daekeun ngaji, sok ajakan ngaji. Nya. Bibita ku naon we nya olo ku permen hiji sugan. Nya. Asal daek naon? Ngaji. Hasuna hasiba akroma. Akhirna urang bakal mulia. Dimuliakeun ku Allah. Geus mulia dimuliakeun ku Allah. Nya. Parroha akhirna bakal bunga. Bunga. Senang. Tenang. Nya, dalamun urang hirup hayang senang jeung tenang, ulah eureun tina parentah Gusti Allah. Eta kasenangan ketenangan. Nya, urang damel, ngadamel kobong, niatan karena diparentah ku Gusti Allah. Cing jadi saksi tanaga jeung kesang anu dilakukeun ku urang, anu dikaluarkeun ku urang, itu adalah bakal jadi rahmat jeung ridona Allah. Jeung bakal ngagampangkeun ka urang kana belajar milari ilmu agama. Tuluy kurang teangan ilmu agama. Wallahu a'lam. Robin fa na bi ma lam tara rabbi alimna alladzi yanfa'una robbin faqina wa faqi anana wa qorobati lana fi dina tawassalna bi ta'alumi tawassalna bi alimi anta